Jangan sambungan tabat ke pangi-pangi. Tabat yada abilah habi wa tabat yada aduh. Pukul utus sorangan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas sami'ul alim. Alhamdulillahil wahidil qahhar al-azizil ghaffar. Wasalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar. Sayyidina wa maulana Muhammadinil mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhalih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam innama bu'istu li utammima masalihal amal. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subki wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Pengatur waktu penata acara nu kusum kuring dipihormat wabil khusus kersana sahibul bait kersana pun guru Kiai Muhammad Muhsin Mubarak berwa ngaran nurutan sanereng Ibu Oom Rohmayati. Hakikat widi Allah wasilah sababiyah aya undangan anjeunna sim kuring tiasa hadir dina raraga syukuran walimatul urus walimatun nikah Neng Sipa Zakiyah ka saderek Agus Muhyiddin berikut khitanan Zain El-Jabbar sareng Luhung El-Basit anu dieusi ieu syukuran upangaosan. Ai pangaosan teh tina kalimat pangaos. Ai pangaos naon? Harga. Disebat deui ieu teh pangajian. Tina kalimat pangajen. Naon hartosna? Harga. Berarti kegiatan pengajian insyaallah bakal jadi kegiatan anu gaduh harga di hadapan Allah. Pantes aya keterangan sing sajalmin walengkakeun dampal sampean menuju majelis ta'lim sarua jeung mapai jalan ka surga. Sangat berharga. Uih ti pangaosan dihampura dosa. Oge nu sok ngararaji mah bakal boga harga di hadapan Allah. Lain amin, amal. Amin kenceng mantap henteu. Punten sim kuring nganggo bahasa Sunda Karawang wios. Benten sareng Majalengka. Cuacana ge benten Karawang mah panas gersang Sundana kasar. Di Majalengka mah sejuk Sundana halus. Wios kuring kasar wios. Kuring makhluk kasar lain makhluk halus.
Jadi Kang Kiai muh teh hayang boga harga ya di hadapan Allah. Lain teu kabayareun. Ngayakeun hajat nyadiakeun organ tunggal. Dangdut nepi ka isuk. Hebat Kiai nganggap dangdut. Berarti Kiai naon? Gaul atuh gelo. Gaul. Kayak gelo. Kabayareun pasti nanggap jaipong suga nu hajat kabeuli. Tapi kono nu diayakeun pangajian aya harga, hayang boga harga di hadapan Allah. Coba pasti dina acara pengajian dibacakeun Quran, dibacakeun sholawat Nabi. Payus jeung keterangan. Singsa di mana, di hiji tempat, di bumi, di majlis, di halaman, di lapangan dibacakeun Quran, dibacakeun sholawat. Maka konten Allah ngutus malaikat rahmat hadir. Sehingga eta nu gaduh hajat nu hadir uihna ngagembol harga. Naon hargana? Menang ridho jeung rahmatna Allah. Komo dipapai nyuk ceruk kana undangan mah panu hajat sok nyebarkeun undangan dicetak nepi ka ribuan disebarkeun ka mana-mana. Dina surat undangan mendingan jeblag aya kalimat dengan memohon rahmat dan ridho Allah. Sok ayanya. Kami akan melaksanakan syukuran walimatun nikah putra putri kami. Di handapna pengajian. Cocok kita. Jadi ngepanan rahmat jeung ridho Allah ku pengajian. Cocok. Iya mah di luhur na ngejeblagna undangan hajat hayang menang rahmat hayang menang ridho Allah ari di handap. Tublak tung ting tung tung. Karawang eta aya. Tatangga manta kuring apal. Dina undangan ngajeblag dengan memohon rahmat ridho Allah ai di handapna eta undangan. Teuing nu kitu. Karesep nini eta. Datang moal malaikat rahmat. Datang moal malaikat rahmat. Saha nu datang? RT. Wajib RT mah bisi rusuh. Jororogeun mararabok, tak RT kudu datang. Di pengajian mah teu kudu na moal ribut. Di Karawang aya RT nu kitu pan. Karena dangdutan datang, sok rusuh, keamanan. Kamari pengajian tuh datang, mau ribut iya pengajian mah. RT goblok, tebeuki ngaji. Di dia mah alhamdulillah halaladir, Pak Lurah panitia lagi Pak Kuwu langsung tah si Kuwu na eta. Tadi molototan aing wae. Alhamdulillah. Kan jadi berkah ya desa ya lembur sabab naon aya pangaji. Ki mau menang harga ti Allah putra keluarga na menang harga atuh kuwu ge kabagean dan nu ngijinanana tanda tangan kuwu teh bakal jadi saksi di poe kiamat amin gitu kuwu anu hese amin ge kudu dititah doakeun sing saleh amin da ieu urang hayang boga harga di hadapan Allah sok Kirada datang ke tempat-tempat nu mantak ngondang penghargaan ti Allah. Naon pengajian. Ya majelis taklim digireun imah pura-pura teu ngadenge bae. Aya nu kitu aya. Salaki ece teh nu kitu teh. Atuh nya sim kuring mah teu curiga ka ibu-ibu mah da tukang ngararaji ibu-ibu mah mantak tiap ngaji sok patukang-tukang. Ibu-ibu mah hebat. Eueuh kacape kana pengajian mah. Teragu ibu-ibu mah iya nu diragukan teh iya sih sok marake samping pikiran imah majelis taklim kiai gegerewekan nerangkeun fikih nerangkeun bab salat nerangkeun bab tauhid di imah lah di imah ge kadenge iya lain masalah ku ngadenge nah kudu aya perjuangan jeung pengorbanan pikeun ngaraih harga. Naon perjuangan anak daek ngalengkah ti imah ka majelis taklim. Naon pengorbanan anak rela ninggalkeun kabeh nu dipikaresep di jero imah. Sementara tinggalkeun ngariung jeung kiai jeung ulama di madrasah, di majelis, balik bakal jadi harga di hadapan Allah. Itu
Ibu-ibu mah geus teu ragu, rek isuk pengajian pinuh ku ibu-ibu. Berang pengajian pinuh, peuting pinuh. Ieu hebatna ibu-ibu semangat. Padahal teu nganggur ibu-ibu teh loba pagawean di imah ge. Leres Bu? Mun isu-isu kayak rutinan minggonan, ibu-ibu mah datang. Dal di imah loba seusehan, can diberesan, can dibenahan, can diseuseuh. Ah, ngabelaan ngaji heula, gampang nyeuseum make balik ngaji. Aya nu kitu aya. Tah, dengekeun lalaki dengekeun. Bahkan aya nu nekat ibu-ibu mah ka pangajian mamawa seusehan. Oh, rek naon aya sia nunung? Nyusuh kiai meureunang. Kawalat. Ini ka majelis sepeda aya cai aya kulah ngadon nyeuseh. Ai ngaji teu miluan. Aya nu kitu. Eta geus aya deui wae. Oh, di dieu mimitina. Insyaallah bakal turun harga. Amin. Sehingga orang ti dia jadi jalmi-jalmi mulia mungguh Allah. Kok mau duga dua hajat, keluarga besar. Menang rahmat ridho Allah. Ya sing jadi eupan anu jitu. Ulang ngimpi di siang bolong. Ari hayang menang rahmat ridho Allah ide eupanan henteu ku iman jeung amal soleh. Atuh kudu di eupanan. Awas bahe deui tanu mawa caya. Trauma aing ngaji ka belah dieu teh. Bantuan, Ustaz, bantuan. Ulah naik Kang ulah. Dinyeblok kana suku aing. Tuh ngebul deh sarua cai lagi. Jadi trauma aing nempo cai ngebul deh. Ya paling dinya susu belah ditukeun. Kuring mah cinta sababaraha nyusu wayah kieu. Oh, atuh jujur aing mah ho. Tara wayah kieu nyusuna sok Janari. Asli. Iman kuring mah biasana mah cai kopi biasana. Kuring mah kopi jeung susu. Minuman sim kuring. Mun kopi berang biasana, kopina kopi hideung. Lamun penting susu, nutungtungna hideung. Cicing aki-aki lah. Beuki keneh wae. Ya jadi ngaco atuh ieu teh. Di panganten geus yang gara-gara beres di panganten teh. Atuh tadi panganten lalaki wiridahan we teh pararuguh. Agus kadenge ke Karawang wiridna dengan pimping cak-cak pimping toke pimping cak-cak pimping toke ai bieu ditanya Gus naon eta pimping cak-cak pimping toke ieu Kang Haji cenah pimping cak-cak pimping toke rek dipecak peuting ke teu naon geus halal ieu Gus geus halal sok rek berbagai macam cara gaya silahkan keluarkan sok rek make gaya gebreg asem gitu gaya teu naon ya arek make gaya gelap ngampar sugan gugulutukan ti kasur tapi kahanap yang hanya di dapur ngagulung ya ada geus peuting gitu peuting teuing aing naekna tuh da geus pesan sababaraha kali keukeuh ngamai resiko sebab urang menghargai masa-masa pandemi kieu uyuhan di dieu mah diizinan keneh wengi tadi mah di Sumedang jam 10 dibatasi sim kuring. Jangan lewat jam 10 pagi siap. Itu memang Jawa Barat kan sampai tanggal 8 kalurah pakunya pandemi PSBB ditambah. Dan aku kudu jaga protokol kesehatan nya. Kuring mah teu kudu dibejaan. Jaga jarak jaga da kuring para ceramah ngagulung di awewe tara. Oh aya jarak sabaraha meter atuh. Paling satia karena protokol. Masker mekal aya bieu ieu. Aduh dipake aing kumaha ngomongna. Aya di kantongan heula. Cuci tangan bieu geus cuci tangan heula dipake. Cek petugas protokol ka kuring sok ngaWA jaga jarak Pak Kiai. Osok aing jaga jarak. Nyalen di pengajian ge di imah ge jaga jarak ayeuna mah. Jeung saha? Jeung anak pamajikan. Ngeunah we sing ngatur aing. Jaga jarak jeung anak bisa. Atuh jeung pamajikan aing teu bisa jaga jarak. Moal jadi anak atuh jaga jarak jeung pamajikan emang nu aing make remote ih jadi ngaco kieu ih angges kumaha we lah geus peuting kieu atuh pan ngaji peuting kieu mah dibawa serius kana mata molor kieu kira ka jauh-jauh mematahan usare itu tamu muh kieu muh kitu tah kieu muh sing boga harga
harta tanaga emutan anu dikorbankan karena ieu pangaosan sing jadi tabungan amal soleh. Rezekina, milikna, usahana, atuh santri-santrina sing langkung dibarokahkeun, pala putra turunanana sing barokah. Ukur marasantren sing ngarasil ilmu anu manfaat. Bilusus ieu pengantin baru Neng Siva kasaderek Agus disebut pengantin baru sabab Agus Siva keur barungah gitu. Urang ngabu pengantin bari baringung atuh di dieu maksakeun seuri pan engke Senen jatuh tempo anu 5 tahunan teh geuning pario geuning anu beda remna ge meuni jejeritan meuni kiridit cenah beda sing lalunas anu amin eta gede hutang ada maksakeun nu gede hutang mah amin cenah gitu orejat ngadenge kreditan. Subhanallah. Yang panjang umur, panjang jodoh, Siva, Agus diberkahkeun dina rumah tanggana diwuwu ku rahmat Allah, gampang rezeki jang bakal ibadah, dipaparinan turunan al-saleh terus salehah. Wabil khusus ka para alim ulama, para kiai, para asatid, guru-guru sim kuring nu sami nafahatil haflah mubarakah. Nu kalintang ku sim kuring di hormat. Mudah-mudahan masing diperanjangkan yuswana ku Allah Subhanahu wa taala. Kekagantun aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri. Mudah-mudahan sing disarolehkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat rahimakumullah. Dipayun mangga urang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam ka wilujungan ugia tetep ku Allah salawasna dilungsur ngajungjunan urang sadaya habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kepada durriyah-durriyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in, atba'un tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna khusus orang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan orang sadayana masing kengeng syafaatul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Punten ka kersana Kyai Haji Siddiq Mulyana, Qori internasional, pernah ngibarkeun bendera merah putih di luar negeri di Turki, Iran. Kebanggaan orang eta teh. Beda kadang-kadang orang sok cemburu sosial. Ai kori-kori nu ngaraji Quran jadi juara dunia, kadang-kadang sok dilalaworakeun. Balik nage nu ngajemput-jemput acan. Eueuh nu nawaran hadiah miliaran. Ai nu juara angkat besi, nepi ka loba nu nawaran hadiah miliaran. Mobil mewah dibere, imah dipangnyieunkeun ai kori. Paleta geus ngaharumkeun masyaallah. Lamun teu aya nu hafal Quran di Indonesia, leungit Indonesia hancur. Laulal Quran fi qulubihim lahalakat dunya. Lamun eueuh jelema nu nyimpen Quran dina hatena, hati-hati hancur ya dunia. Lain teu mampuheun, Allah ngancurkeun Indonesia sekaligus. Mampuheun Allah. Gampileun Allah ngaleungitkeun Indonesia. Dan ningali posisi mapandena peta Indonesia, daratan dan lautan masih luas lautan. Mun ditaikeun cai laut ku Allah, leungit ka keum kabeh Indonesia, bisaeun Allah. Tapi kunaon dituntut eta musibah, henteu disakaliguskeun. Gunung heula sing baledag, tsunami di pojok-pojok heula, longsor heula di bagian-bagian tempat. Kunaon teu disakaliguskeun? Masih kana aya bentengna di Indonesia teh. Saha para ulama, para ahli qori eta. Hafidh Quran, aya santri keneh nu betah di kobong, masih ada ustad nu daek ngelek kitab mapai lemur ka majelis-majelis taklim ngajarkeun ilmu ibadah, masih kan aya bapak-bapak anu diuk sila tumaninah di masjid wiri dan ti maghrib nepi ka isya. Namun geus teu araya nu karari itu teu mustahil dihancurkeun sekaligus ku Allah, gampileun Allah. Aku kudu nganuhunkeun ka jelema nu ahli ibadah, ahli qori, tahfidz, eta benteng. Anu dilalaworakeun. Mudah-mudahan ka ditu nama atuh urang teh boga pemimpin anu resep kana Quran. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Berinya qori internasional kadang-kadang ingin pasantren ke meuni hese. Neueuh perhatian. Yang nyetak regenerasi-generasi Qurani. Para ustad, para kiai hayang nyen pasantren meuni hese, nyen proposal era mentaan wae.
Masang gentong drum di jalan isin. Bari mawalamit jala. Lemparkan saja. Lemparkan saja. Sok aya nu kitu sok aya. Heupan era. Tapi kan dana eta di mana jangan bangun aya dana dikumpulkan ti umat Islam unggal tahun di jamaah haji, di jamaah umroh. Dana umat Islam nepi ka triliunan teh dikamanakeun atuh eta teh. Balek dijieun jalan. Diinyeum. Rek diinyeum ayeuna teh. Yang ngabangun infrastruktur. Fisik penting dibangun, tapi jiwa heula. Ting teu katalar sugan lagu Indonesia Raya. Indonesia Raya ulah dilagukeun wae hartikeun coba. Bangunlah jiwanya, bangunlah untuk memeh badan teh jiwa heula tah. Laguna baca atuh. Jiwa teh naon mental, agama heula nu dibangun. Karak badan, karak fisik. Sok sanajan bangunan fisik, infrastruktur aralus, kantor-kantor, gedung-gedung mararewah, tapi lamun anu ngelolana hancur iman, bobrok mental. Maaf, musibah pasti turun-turunkeun ku Allah. Karak beres eta bangunan 3 miliar dibangun. Nu ngabangun bobrok mental, menang korupsi ti dieu. Gempa datang, hancur. Ayo, al beres ngabangun, lamun jiwana ala lancur. Mentalna ruksak. Makanya hancurna Indonesia lain suku si Krismon lain. Kulanceukna si Krismon. Saha si Krisman jeung si Kristal. Naon Krisman? Krisis iman. Naon Kristal? Krisis mental eta. Beres. Kudu geus maju Indonesia teh geus kudu jadi adidaya. Pangbeungharna Indonesia teh. Ke Belanda dararatang ka dieu teh panah yang ngarebutan harta Indonesia da beunghar. Negara batur teu boga di urang mah komplit, aneka tambang antam ge loba. Yang emas, timah, tembaga, intan, berlian komplit di urang. Minyak, gas bumi komplit. Ulah aya nu sangsara di Indonesia kuduna gitu kuduna. Da mampu kaparaban ku harta Indonesia ge rakyat Indonesia ge. Tapi kunaon? Nu nabeuh-nabeuh, nu ngampar-ngampar. Seubeuh-seubeuh. Nu lapar-lapar gitu. Eta seueur teuing di pao. Seueur teuing di bangsatan. Di korupsi. Koruptor Cina beunang digantung nepi ka pae. Koruptor di Indonesia beunang digantung persidangan tapi kata putus-putus. Koruptor di Saudi katewak beunang dipotong leungeunna. Koruptor di Indonesia beunang dipotong tahananana. Kuduna 6 tahun jadi 1 tahun. Hebat. Kuduna mah kuring ceramah teh itu di DPR kuduna mah. Ana eueuh nu ngondang. Atuh diondang kuring ka DPR ceramah model kitu, moal di amplopan kuring. Paling balik di Borogod aing. Mending di dieu geus puguh di dieu mah. Pasti diongkos. Atuh tadi kuring ningali kieu moh keur ngitungan. Yang aing berarti. Sugan. Meueuh nu ngadukung Subhanallah. Yang berkah Indonesia deh. Amin. Yang diangkatan deh balahi musibah amin. Komo ku wabah ieu hampir seluruh dunia merasakan. Modek ditafakuran meunang tegoran ieu teh ka jalma-jalma sararombong. Loba negara sombong rasaan milik manehanana kahirupan. Bisa nyian senjata super canggih segala rupa, maehan ribuan jelema sakaligus bisa. Ternyata ditegur ku Allah mah pelor leutik bari teu katingali ngaranna neng corona. Amerika, Rusia liur yang hareupanana. Deuk Allah sok siap nepi ka mana kaluhuran ilmu canggih. Dibere pelor leutik malieureun Amerika. Ngeluh ulah sombong. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Hadani Allah wa iyyakum ajmain.
Punten ka panganten mana Kang ieu sa Kang Agus na aya hadir. Agus aya ulah Kang Ngampi tenang. Cakedeung deui tenang. Neng Sipa na mana? Mana? Aya ulah pa jauh-jauh atuh ngareneng. Salah lieu. Ya Neng Sipa nikah teh ibadah Neng. Perintah Allah, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kategorina pan ibadah mah ibadah nikmat nikah. Geus mah ibadah nikmat, menang ganjaran sunnah Rasulullah. Entak teu aya nu kapok. Beda ya bapak-bapak kiceupna. Harayang deui ngan can kuat dicakar kitu unggul. Alhamdulillah kuring mah istiqomah. Hiji wae. Yang penting servis memuaskan. Ya iyalah. Hiji. Tak pun bojo lamun kuring liar ka mana-mana sok ngaharewos. Awasnya. Siap. Beda curiga loba mau balik nyara randung gitu. Ya ulah disarwakeun jeung batur Neng ama insyaallah. Moal bebeja. Bager pamajikan sim kuring mah alhamdulillah salila. Karena 25 tahun, karak 25 tahun rumah tangga. Alhamdulillah bager. Can pernah gegel batu. Dan pernah ngadahar coet alhamdulillah. Pun bojo bager. Dua anak. Sing solehah. Amin. Ya Allah ya Rabban. Nikah teh Neng Sipa ibadah kategorina ngan ibadah nikmat. Cek barudak santri di kampung naon ieu teh namina teh? Oh deui teh teh. Sunalari. Di kampung Sunalari ibadah kabagi 3 kategori, aya ibadah capek, ibadah nyeri jeung ibadah nikmat. Hiji ibadah capek naon haji umroh capek. Da ibadah fisik. Kimu sekeluarga sing tiasa nararasib haji umroh amin. Urang nu hadir can nasib sing tiasa nasib amin. Dan nu mahal mah nasibna eta. Yakin. Makana nu can gadua artos jang ongkos jang bekalna ulah putus asa dan nu gaduh Mekah Madinahna Allah atuh heulakeun we daftar ka Allah anu bogana. Iraha daftarna tiap beres salat cenah. Bener mah butuh ku Allah hirup cig atuh sing rajin barang penta ka Allah. Urang mah siga nu teu butuh ku Allah mung barang penta. Boro-boro menta sorangan ngadua sorangan dipangduakeun ku imam di masjid meuni hese dengan peserta amin. Imam karak assalamualaikum kakatuhu pan nu kenca leungit eta makmum. Imam kakenca assalamualaikum nu katuhu luncat. Imam ngusap beungeut bari istighfar astagfirullah airet ka tukang tinggal tiluan. Kokol bedug katil. Dijajarkeun ku barudak maturan imam. Lecehan da budak. Kumaha lamun imamna borangan. Reta pasaran gelepek pingsan. Saha nu tanggung jawab? Barunya. Boro-boro menta sorangan ka Allah ngadua dipangmentakeun ku kiai ge hese ngaaminan. Ditanya butuh ku Allah, butuh hai barang pentah henteu. Sok atuh daftar heulakeun ka Allah nu can nasib. Pada salat Allahumma rzuqna ziyaratal haramain fi hadhihi sanah. Bi qudratika ya qadir ya aziz irhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Resepeun Allah dipentan we ku urang can pernah bosen. Kira sok hayang nararasi daftar heula ka Allah. Komo daftarna tengah wengi kira. Gugah tengah wengi wudu amparkeun sajadah salat tobat 2 rakaat dari istikharah tahajud barang penta ka Allah. Daftar tengah peuting komo mentana bari ceurik ka Allah. Sok tereh diijabah cenah ieu menta bari ceurik. Nya budak ke barang penta ceurik ka indung pan diijabah. Isuk-isuk budak nambrak mah jajan cek indung natah 3.000. Berang-berang mah jajan deui. Nu tadi mana? Nah 3.000. Sore emak pan kesel indung. Emang emak pabrik duit. Jajan tuh bapak molor wae. Kan bapak anak katuding. Tapi tos ningali we budak gogoleran ceurik tega teh indung. Teu tega maksakeun ngodok. Geus repe. Nyerakeun ih gandeng. Tah jajan dibere. Gara-gara sok tengah wengi ngaduana nyurucut cimata. Ceurik ka Allah. Tereh dijabah. Teu bisa asep ceurikna udangkeun budak. Yang udang.
mager ngadua hese cerik cek budak kumaha tuh mah itu nu buka panto kamar engke bantingkeun pantonenya lamun jempol suku manggis asup kana panto selapkeun jempol suku indung suku selapkeun set sok jang banting goblok ya Allah cek malaikat aing moal kajebak eta mah lain ceurik inget dosa cokor bareuh mun hese kana ceurik barang penta ka Allah ge resep ereh diijabah aksing nararasib na teh ajannya sing tiasa ngaraoskeun nikmatna sujud payuneun Ka'bah sing tiasa ngaraoskeun nikmatna sholawat di payuneun maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nikmat yang tidak ada bandingannya memeh daftarnya ngaluarkeun duit ongkos 30 juta 25 juta asanya tapi geus nepi ka Mekah ka Madinah ngadadak poho eta kana ongkos nu aya nikmat batin capeknya ibadah haji umroh kategorina capek sabab ibadah fisik tawaf nulilingan Ka'bah capek teu saalit nu wafat jamaah keur tawaf sababiah teu kuat fisik kabanting ngagubrag kaleyak katincak komo keur padet-padetna jamaah can mayunan sa'i sofa marwah 400 meter bulak balik 7 balik berarti 3 kilo kurang leuwih capek deui wae umroh mangan sakada di lingkungan haram di luar haram nama di luar masjid haram nama ukur mikot tapi lamun jeung hajian subhanallah nyan hareupan wukuf di Arafah yang hareupan Muzdalifah Mina encan jarak jangan balang ula usko aqabah fisik deui wae capek taruhana nyawa bari ongkosna mahal antak pamide ngajajabkeun anu ka Mekah sedihna mirip asa rek nganterkeun nu maot naik ke Mekah ngaos seragam bodas-bodas nu maot seragamna bodas nu rek ka Mekah dicengcerikan nu maot dicengcerikan nu rek ka Mekah didatangan ku tetangga ku masyarakat nu maot didatangan dilayan leres teh nu rek ka Mekah dialanterkeun nu maot diantarkeun nu rek ka Mekah naik pesawat nu maot naik katil da eta pesawat pribadina katil Airlines nu nganterkeun ka Mekah teu milu naik pesawat da teu daftar nu nganterkeun mayit milu naik katil henteu dasar yeuneuun oh ulah kiai ulah RT kiai geus yeuneuun naik eta cobaan isukan kayak ustad liwat di jalan rejeng gotong paksa karena pasaran karena katil moal teu pejad katilna dileyak ku ustad sieuneuun ustad ge sabab eta katil kendaraan paling seram di dunia buktina nu hirup teu hayang naik nu kadua nu pernah naik katil can pernah gagal maot wae nu katilu katil serem sabab nu pernah naik katil teu kabejakeun balik deui ka imahna turun tina katil langsung asup kana liang naon liang lahat, liang kubur, leres deh. Itu ibu capek taruhana nyawa. Tapi aneh naon, teh aya nu kapok. Ti Mekah make hayang ka ditu deui. Naon sababna ngaraoskeun nikmat batin. Tong wakang nguping suara adzan Mekah karak ningali Masjidil Haram ti luar orang dicana ku pembimbing geus nyurucut cai soca. Hayang geuran ningali Ka'bah di lebet. Nu biasa nana foto dina TV eta aya hareupeun Ka'bah. Mantak rugrug sadayana kasombongan diri urang hate urang hancur dirinya atuh nanu pantes disombongkeun payunan Ka'bah di lemur mah asa urang teh asa pang-pangna pan aya sombong ku ilmu jelema teh aya asa pangluhurna dinasehatan ku sahanapeun teu dek narima lah budak kamari sore nyaon-naon punten Kang ece sadar masing-masing punya kekurangan sok najan bijil ti sahanapeun ai bener mah tarima sok nepi ka Mekah kasombongan ilmu arek disombongkeun loba ulama masyhur di Mekah subhanallah harta rek disombongkeun hancur di Mekah mah di lemur asa pangmampuhna meni mu ngaraneng diuk jeung tatangga nu miskin sieun katempelan sangsara ulah kitu ce moal jadi jelema beunghar lamun teu aya doa-doana fakir miskin leres teh karak boga mobil hiji geus mung nanya ka tatangga ya sieun tatanggana mari lunae kabeh batur ge nyahueun eta Avanza teh 5 tahunan. Nepi ka Mekah nu harga mobil miliaran di Indonesia ratusan juta di Mekah jadi taksi eueuh nanaonan.
Orang yang naik Alphard, yang naik Camry, cukup 2 real. Itu daya hargaan. Mobil karak codet seeutik geus tamrukeun di padang pasir dikumpulkeun. Meni urang, geus parebut. Ya Allah ya Rabbana. Jabatan disombongkeun punten. Ditatak-tak arek mawa bintang sabarasiki. Nurilingan Ka'bah mah tetep sia sataranjang. Seragam jenderal teu dipake ngan ukur ihram 2 helai lalaki. Atas bawah sataranjang kal mayit, seperti mayit. Nah ya maka rek naik pangkat seeutik mending geus mung nanyakan nu dihana. Ulah disombongkeun. Kakasepan disombongkeun punten. Di urang asa pangkasepna mung akur jeung tatangga jeung babaturan di Mekah jadi goreng. Atuh numpo orang Arab aralus jor angkung marancung. Komo Mesir, Libanon, Barodas, Irak, Iran, gara ranteng. Tak kuring kamari keur umroh Februari mameh corona. Teu pede leumpang ge. Di hotel ka Harom leumpang teu pede. Hareupeun Saudi jangkung aing pendek. Belah dia Libanon bodas aing geuneuk. Belah dia Mesir mancung aing pesek. Puas. Kuring mundur we ka tukang sorangan misah. Tok nu ganteng ti hareula. Syukuran we bari leumpang di tukang sorangan. Nuhun Gusti. Sakieu nikmat daya hinggana abdi tiasa ka dieu deui nuhun. Aing geus disyukuran mah diubaran hate. Burudul ti tukangan kuring. Rombongan Afrika negro. Kuring ngahiji di dinya. Jadi menang di dinya mah aing. Jadi juara jeung Afrika mah. Yes, luak liuk. Geuning aing jadi bodas ya. Gelis neng disombongkeun geulis. Dengekeun nopi dengekeun. Lilis, Yayah, Nunung, Tati, Neneng, Elis dengekeun. Absen kabeh. Uun dengekeun. Oh aya bi Uun. Eta Uun di mana-mana aya we. Urang asa panggeulisna di dieu sombong teu nanya ka tatangga. Nepi ka Mekah jadi goreng, Nopi, Rina, Susi, Ida dengekeun. Ati dengekeun jadi goreng. Di Mekah loba nu garelis. Komo jamaah ti luar negeri Masya Allah Libanon mah bararodas. Jarang ku ngeleutik mararancung Libanon. Perasaan mun orang Libanon nginum cai jam-jam katingali nyurulukna. Bawaning ku bening, bening. Uun dengekeun bening. Bening. Mantak kuring keur leumpang teu eureun-eureun. Bujur di Ciwitan ku pamajikan. Panon, panon. Unaon sih neng nyiwitane nyeri. Molotot euy. Oh, atuh leumpang peureum nu geulis katabrak. Apa kau rela? Cek pamajikan tabrak bujur onta. Astagfirullah. Cemburu pamajikan. Ya tandanya cinta. Ya iyalah. Rek teu cinta kumaha? Aing setorna gede wae. Da kitu Pak, resep hayang boga pamajikan bager mah kumaha doa. Duit. Kumaha duit. Atuh doa ongkoh duit ongkoh. Ngodoa we duit teu boga, nyengsol. Seringrang hirup rumah tangga ngandalkeun doa, ari ikhtiar henteu. Pan Allah teu cukup nitah ngadoa unggul ka hambana, tapi sekaligus Allah nitah ikhtiar. Kan saur Nabi, tolabul halali fariidatun ba'da fariidah. Neangan duit nu halal teh wajib hukumna sabada migawe wajib. Ulah ngorbankeun kewajiban ka Allah. Itu yang bakal ibadah. Ya jujur orang mah hirup di alam dunia manusia sederhana, normal orang mah jelema biasa. Tetep we butuh doa, duit. Butuh doa. Lamun kieu doa, lamun kieu duit, kudu ngarti atuh.
butuh nah doa butuh nah ngerti aya kitu mah teu munafik da kuring ge jelema biasa hirup di dunia butuh duit mantak liar ka dieu ge oh daripada kuring cicing di imah hulang-huleng riut sirah mikiran loba hulang-huleng hutang sok tahu mitnah loba hutang nyaho ti mana aing loba hutang hulang-huleng mending berangkat ka imah kemu di dieu kan dia mah menang amal astagfirullahaladzim resep mitnah sugan orang dia mah karena kayak panggih amplop amal ting nasirah awewe mah keur ngajikeun duit nasirah teh sugan kuring balik ti dia ngaji mawa doa geus momon dengekeun aya deh oh iya deui wae ting panjang umurna amin mudah-mudahan dia Bu Pak kasombongan naon anu ditinggalikeun di ditu eueuh leungit kan kadang-kadang balik ti ditu sombong deui berarti kudu ka ditu deui ji kudu ka ditu deui ngan karunya nu teu acan ye benar rasib sing bisa nikmat ngarasakeun nikmat jadi itu ibadah amin atuh karak nguping adan ge Masjidil Haram ya Allah ya asa kareka mah dina hate balik Allahu akbar Allahu akbar kalau adan sing gerebek jamaah lalu lompat ka Masjidil Haram ti maktab ti swalayan ti pertokoan ti pasar lalu lompat perasaan make semprani tanu adan kasedot jelema teh ka jero masjid beda jeung di Karawang jelema ngadenge adan mental di Karawang ieu mah aya di dieu apu ti dieu lolobana tuh di aku sing gerebeg lalumpatan ka masjid ka Masjid Haram ningali Ka'bah nyurucut cai soca ngarasa isin ku Allah beres salat tahiyatul masjid salat qabliyah dar qomat Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'alas salati hayya 'alal falah qad qamatis salatu qad qamatis salah Allahu akbar la ilaha illallah dar imam geus ngomandoan di payu wa'tadilu sufufakum luruskan sah Allahu akbar Bilal miluan Allahu akbar ngadadak poho eta kana ongkos nikmat batin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim nikmat katagihan hayang ka ditu deui beres Fatihah Yasin nu dibaca salat maghrib imam maca Yasin coba di dieu maghrib imam maca Yasin oh pan imam mah karak balik umroh begitu dilemur balik imaman maghrib Yasin calangap budak ngora di tukang wah Yasin wah lila ya mah diuk kacau teu beuki hayang nu singkat padat wae ya Allah nu guraba gurubu bakoma eta panglakuna tim kuring Ramadan tahun kemarin eta ngiringan karasan nasib umroh Ramadan ngiringan tarawih di Masjid Nabawi nyobaan ngitung ti mimiti 36 rakaat
ngawitan jam 10 beres-beres setengah 3 Janari taraweh. Ya Allah ya Rabbana, minta yang ngari betah ngupingkan suara imam kiroat nasuha Allah. Urang boro-boro 36 rakaat pabelit eta pan provokatorna Bilal nata mentak imam gancang teh gara-gara Bilal jeung jamaahna deui. Allah Muhammad Muhammad Aisyah teh sholawat apa ngepung bangsat. Amit taraweh gitu eta. Pan eta sareng nyunut bujur imam aya gitu teh. Muhammad Muhammad Maik Allahu akbar. Atuh mah gerbeg imamna ge. Da asa digerak-gerak pan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahab wa tabbat yada abi lahab wa tabbat yada aduh aing ka mana. Eta Imam Edan nu kitu ngaranna. Pan ku gancang mah pabelit. Neangan sambungan tabat teu kapangih-pangih. Tabat yada abi lahab wa tabbat yada aduh euy. Kumaha ieu? Kukulutus sorangan. Meureunan imamna isin ku makmum teu bisa nyambungkeun tabat ceurik imam di hareup. Neangan sambungan teu kapangih ceurik. Ai disangka makmum imamna hebat ngarti kana eusi kandungan eta ayat eta surat pisedieun meureun gitu. Atuh makmum mari lumewek kabeh. Ari teu kiat mah tong dilajengkeun. Teh goblok. Baralik kabeh careurik. Eta gara-gara Imam Edan eta. Tapi aneh nu kitu nu laku ta imam. Ya, ibu-ibu sok milih lah. Biasana jeung CS na memeh hinit ngobrol. Ece taraweh di masjid mana? Nu itu. Ai nu ieu mah lambat. Mending nu itu mah cepet. Kamari ge ece di ditu tarawehna jam 8 geus beres. Datang ka imah sinetron kaburu keneh. Gembol TV na ka masjid ku sia mumun. Nu pabelit sama ibadah ge jeung TV. Cik atuh teh mulut ka mulut, dirajab ka rajab, ti pangajian ka pangajian sing aya hasil ngaji. Kirang-kirang bara balik ngaji salat jadi khusyuk. Atuh tumaninah beunangkeun. Aya ketenangan dina salat. Kan dibawa tenang teu beuki. Anu goraba gurubug teu para rubuh taraweh. Ubar we taraweh aki-aki 15 para ringsan. Nini menan 20 nu utah. Mabok. Nu hiji manilep aki-aki sirahna. Atuh teh naruku kana sujud ngudag imam mereka nyungsep. Digotong ku budak ngora balik taraweh. Ditanya di jalan, "Bah, balik taraweh digotong ku naon?" "Mabok taraweh." "Oh, taraweh mabok, Bah?" "Mabok. Tarawehna dioplos." Aya taraweh ngoplos. Aya hasil atuh ngaji teh kirang bara balik ngaji salat jadi khusyuk atuh tumaninah beunangkeun. Insya Allah. Ya sing nararasi bieu keluarga terutama ieu keluarga kimu sing tiasa kadar itu haji umroh urang nu tacan sing tiasa nasib. Aya deui cenah Asep kategori ibadah nu kadua, ibadah dibarengan ku nyeri. Tadi mah ibadah dibarengan ku capek, ieu mah ibadah dibarengan ku nyeri. Naon? Khitan sundatan ibadah dilungsurkeun da parentah ku Allah ka Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Jadi milahna Nabi Ibrahim ka dieu disampurnakeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab Allah tengutus deui nabi, tengutus deui rasul. Sadayana tos ditutup ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syariat-syariat para nabi, para rasulna Allah terakhir disempurnakeun ku syariat Kangjeng Nabi Muhammad. Makan ayah pasunatan Nabi Ibrahim nu diabadikeun ku Rasulullah jadi sunat yang kurang umat Rasulullah. Naon khitan nu kahiji teh Nabi Ibrahim teh nu kadua neuk tekan kuku teh Nabi Ibrahim cenah kawitna teh sunat.
Nu katilu nyetrip kumis pami di pameget. Nu gaduh kumis di strip ulah ngalangkungan siga jembatan leho ulah. Diurus strip. Nu katilu ngerok bulu kelek. Sunat nu kaopat, nu kalima ngerok bulu sayang careuh. Kanggo pameget sunatna dikerok. Kanggo istri mah sunatna didudut. Kabayang sing jalepret. Pew iya amit-amit. Pokoknya mah geus lah si senar gitar ge eleh ku eta. Sunat. Cek ibu-ibu biasa Bu Barok menyiksa. Ai lalaki dikerok awe didudut, licik. Atuh peureus Asep. Ai hayang menang ganjaran kudu wani peureus. Lamun mung peureus olesan apu heula. Moal-moal peulis paling ledeh. Hitan kategori ibadah nyeri. Nyeri gitu Asep nyeri, tapi tujuannya jangan nyampurnakeun ibadah. Sok lepas kendali jamaah umat Islam nu nyunatan anak kadang-kadang kurang kontrol. Cenah nyunatan budak sakadar ngagugurkeun kewajiban, ngislamkeun anak lain. Tujuan nyunatan anak terek nitah budak salat supaya rapi. Supaya tarapi. Sabab jadi hukumna wajib nyunatan anak, sabab kadituna tujuanna rek nyampurnakeun kewajiban. Setiap bab nu bisa nyampurnakeun kana wajib, maka eta bab hukumna jadi wajib. Ulama fikih nu apik lamun aya budak leutik lalaki can disunatan ulah waka dibawa ka masjid. Sabab khawatir membawa najis. Diinahna kahampangan, di bumina kahampangan. Nu dikumbah ku indungna luarna wungkul nu dicobokan. Diganti calana kuno anyar, teu dibelelkeun ku indungna. Khawatir dijana kulit anu can diteuk-teuk aya cai kahampangan nu nyangkrung nu teu kabersihkeun. Ganti calana nu anyar ku indungna, dipangku ku bapana dibawa ka masjid, rembes eta cai kahampangan. Ngabaseuhan baju bapana anu rek dipake salat. Itu tak nyunatan anak lain ngan sakadar ngagugurkeun kewajiban ngislamkeun anak. Sabab aya nama loba orang-orang Nasrani pendeta jeung romo-romona pastur nganjurkeun ka jemaat-jemaatna kudu disunatan. Tapi tujuan orang nyunatan anak rek nitah ibadah. Loba nu salah kaprah beres hajat nyunatan. Tetanggung pan anak lalaki hiji-hiji nasi mata wayang nu dipikanyaah ditamplokeun ka nyaah hajat tilu poe tilu peuting tetanggung da anak lalaki hiji-hijina. Sagala hiburan di tangga dangdut jaipong kadua malam katilu karak kiai. Geuning kiai terakhir hitung-hitung bebersih. Eta kiai disarawakeun jeung cleaning service. Kita sasapu terakhir. Beres hajat tinggal capek ditanya ku tetangga beres Kang hajat nyunatan beres gugur kewajiban budak geus diislamkeun eka dituna diantep eta budak ku indung bapana teu dididik kana agama teu diweuhkeun ka Allah jeung ka Rasulna teu dianterkeun ka ulama ka kiai ka pasantren diantep bodoh dina agama. Hati-hati mubadir duit puluhan juta dipake hajat nyunatan anak lamun beres hajat nyunatan eta budakna diantep bodoh dina agama. Hati-hati ulah waka di akhirat eta budak bodoh dina agama ngagusur indung bapana ka neraka. Di dunia keneh bakal karasa akibatna. Kumaha nyeri hate nu jadi indung bapa sanggeusna ditutunjuk dilawan kudu jadi anak. Punten. Geus loba kajadian di mana-mana ayeuna teh zaman ayeuna loba kolot mulai nyeri hate ku anak ayeuna teh. Leres teh. Loba kolot nyeri hate ku anak ayeuna. Beda ka ayaan baheula. Baheula mah loba narurut anak ka indung. Nyai ka dieu pangmeserkeun cabe tomat ka warung enggalkeun mah bade nyambel teu loba tatanya ini budak ka warung. Yang ka dieu pangmeserkeun bako daun kaung jeung pahpirna bapa bade ngarokok bako daun kaung baheula. Ini budak ka warung. Sok nitah budak ayeuna. Entak nyeri hate kadang-kadang. Yang pamilikeun rokok samsuk ka warung bapa rek ngarokok. Lain ngaro lain indit ka warung ngagerung-gerung motor hareupeun bapana. Gandeng ka warung samsu malik molotot ka bapana jauh teuing pak ka warung mah kulin pak ka ditu ka kadipaten jeung barudak make motor so barudak geus narungguan di jalan ngaleos bapana molotot deuk bapana nyaho kieu mah dicekek teh orok ieu budak mulai nyeri hate baheula rek ngaliwatan indung bapa meni dodongkoan budak imah panggung saung tina bilik
Tepas imah indung bapak keur ngobrol, arek asup ka imah kahalangan. Beja budak baheula mati kajauhan. Mak, Pak, calikna geser saalit beuih kadupak abdi bade ngalangkung. Nikmat hate indung bapak ningali mulyana akhlak anak model kitu. Anak urang kitu teh ayeuna. Jawab, anak urang kitu teh ayeuna. Lamun ngaliwat kitu teu. Indungna jajalaneun pan diseret wae pura-pura teh nyaho, nepi ka nyungsep indungna. Bapakna gogoleran di tengah imah ngajepat dilengkahan ku anakna. Saya gua jeleng. Ngalengkah kagok nincak beheung bapakna mending ngec. Anak jurig sugan eta. Terus nincak beheung bapakna pan lain menta hampura molotot ka bapakna. Bokap sih, bokap. Teu nyambung dahar jeung teri. Dina bibir bijil bokap. Datang indungna ih nyokap. Datang nini nah nyokep. Terojol akina oh nyakop. Ribet eta bahasa jurig di mana eta. Loba kolot nyeri hate ku an. Teu jadi jaminan ngadedetkeun ilmu dunia wunggul ka anak bari ngalalarakeun nilai agama teu jadi jaminan eta budak jadi soleh. Teu cukup ngandelkeun nilai matematika wunggul. Teu cukup ngandelkeun nilai bahasa Inggris wungkul. Teu cukup ngandelkeun nilai ilmu sains teknologi wungkul. Lamun hayang boga budak soleh, wauhkeun kana agama ti heula eta budak. Memeh ngasupkeun ilmu dunia. Sabab nu diwajibkeun ku Rasulullah pikeun umat Islam talab ilmu anu mana dina hadis Rasulullah talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Ilmu nu dimaksud di dinya adalah syar'i. Nu diwajibkeun ti heula teh eta, ilmu syara' heula, ilmu agama heula. Ieu kewajiban indung bapak. Sabada nyunatan budak lain geus beres ta tugas encan, masih kene panjang tugas indung bapak. Yang nyolehkeun eta anak. Eusian ku ilmu agama. Memeh ieu budak nu disunatan, el bajar, el basit. Memeh diwauhkeun kana ilmu matematika, wauhkeun heula kana ilmu fikih tata cara ibadah. Memeh budak wauh kana ilmu komputer, wauhkeun heula eta budak kana ilmu Al-Qur'an. Memeh budak pasehat karena bahasa Inggris, cenah pasehat heula maca Quran. Memeh budak wauh karena sains teknologi, wauhkeun heula ka Allah jeung ka Rasulna. Lamun nilai ilmu agama geus kuat, mangga Islam teu ngalarang. Dangdanan anak-anak urang ku ilmu dunia, rek dicetak naon anak urang, rek dicetak jadi profesor, rek jadi doktor, rek jadi sarjana, rek jadi pengusaha, rek jadi pejabat, rek jadi teknokrat, silahkan Islam ulah katinggalin. Tapi santeuna dasar agama geus kuat aya dina jiwa budak. Di mana sukses eta budak jadi sarjana, moal jadi sarjana anu sombong ka Allah ka Rasul, moal jadi sarjana anu belegu ka indung bapak. Tetap bakal taat ka Allah ka Rasul, nurut ka indung ka bapak sabab boga didikan agama kuat ti leuletik. Eta nu dipikahayang teh kitu. Leres Bu. Leres henteu? Paner teh saeutik anakna sukses. Keluar kuliah nepi ka jadi sarjana nepi ka bisa jadi pengusaha pan secara tidak langsung meakeun harta indung bapak. Rela indungna ngajual sawah, bapana ngajual kebon, jang mereskeun kuliah budak. Keun harta aing beak cek indung bapak, nu penting anak aing sukses. Tapi ketika sukses anakna, mana tata krama ka indung bapak? Masih tetap geus jadi sarjana, geus jadi profesor, geus jadi pengusaha. Begitu datang ka imahna, Pak, mau HP budak. Ma, panggorengkeun sangu. Indung bapana geus karolot dijajah kene. Geus meujeuna euy anakna sukses atuh indung bapana angkat jadi raja jeung ratu, sia jadi pelayan jang. 10-an tahun indung bapa jadi pelayan. Anakna geus kabangun imah mewah. Indung bapana sederhana kene, padahal bisa ngabangun harta bapana nu dibeakeun. Indung narek sholat di kamar, mending ngebul, dah keramik nangis bararejat. Diantep eta ku anak nu sukses. Giliran indung na maut, kakarak dikirim keramik ka makam. Anak tolol nu gitu ngaranna. Coba lamun indung na ngagoak di jero kubur. Aing teu butuh keramik ayeuna. Butuh ge baheula keur hirup. Geus maot karak dikirim keramik. Aya nu kitu. Aya nu kitu di dia di nu hadir aya. Pasti luar rumah sama beda kiceupna gitu. Pan karasahan nyakalna mah ayeuna indung bapa geus teu aya nya.
Tok salela iya ka indung bapak mun inget barang beres satahun sakali, sabulan sakali, saminggu sakali, apa sampai sakali? Jawab. Setahun sekali. Beri rek lebaran ya tahu. Minta anakna gini. Mana nih kapa aki kaditunya? Kirimkeun ieu tah opor entong 3 keureut kupat 3 siki. Bejakeun ka manini ieu ti mamah ti papah yang lebaran. Incunan we ini. Mana bapana deh taung imahna nempo incuna datang mawa rantang. Assalamualaikum ini ucu jeung saha ka dieu sorangan ieu jeung rantang aing geus heuleuh rantang naon jerona rantang deui berarti rantang anakan eta nu bener sia teh nu bener aya naon nih ieu ti mama jang manini lebaran isukan naon ieu naon opor entong 3 keureut kupat 3 siki kumaha ceuk ninina ucu mending ngariweuhkeun bejakeun ka mamah teu kudu karamkin kieu atuh manini mah jeung Pak Aki di dieu jeung Abah bisa lebaran geus alhamdulillah nya ieu ti mama geus simpen di dapurnya simpen mamah jeung papa hirare ka dieuna enjing tos salat Idul Fitri bejakeun ka mama ka papa ulah beurang teuing kitu nya mohon manini rek wih nya heula bager ucu antosan kadang-kadang tamplok kanyaah kana jadi incu ieu jang lebaran jang bekel jang jajan tuh teu putus kanyaah indung bapa mah leres teu isuk nage salat Idul Fitri indungna nongkrong di tepas imah nungguan anak incu minantu jol mobil Avanza incu na minantu na datang anakna eta anakna nu awewe turun tina Avanza kos nu heueuh ceurik da lebaran inget dosa ka indung magabrug kana lahunan indung ampura nyai loba dosa kamu nyai dihampura aku mage torojol bapana geus kolot mawa tongkat itu cara si nyai eta abah aduh gua abrug dirontok mereka ngegeledag bapana Allah teh budak katinihan ku anakna oseh-oseh ampun nyai geus campur bae mending ngegeledag ge aing mun lain lebaran geus dicekek wae lila ceurik timbul lapar mama masak teu mah nyai mama ku bisa lebaran geus alhamdulillah kunaon kitu nyai lapar nyai itu pan di dapur aya rantang ti maneh kamarita si incu ka dieu can dibuka-buka acan mama geus teh hayang barang dahar naon-naon atuh di dahar deui ku nyai atuh heug bae ho itu geura dari sia untuk sia pan menang manehna eta ngirim coreng jang manehna dahar keneh upat 3 keureut eta opor 3 keureut entong ya Allah be aku manehna deui disuruput jeung cairam dikasat atuh jeung rantangna we leg-leg indungna bapana mah ketap ongkoh ngirim aing airat di dapur aya karung 2 numpuk mah itu karung naon bapa maneh kamari geus 2 minggu panen mama boga beas alhamdulillah nyai mama jasi aa gawe can gajihan kabar ge nyieun kupate meuli jadi eta teh boga beas-beas acan atuh hayang nyai beas geus tong loba omong taekeun kana mobil ditaekeun 2 karung mah eta di pipir imah recet pan bapa maneh miara hayam aya 5 siki mah atuh nyai hayang pipiaraan di perum di ditu incu emah eta hayang boga pipiaran hayam geus tong loba omong tewak kabeh nu asak beah nu atah digembol rampok si eta mah ridho indung bapak ridho kasih sayang orang tua kepada anak sepanjang masa cek indungna cek bapana tong harta entong tanaga entong pikiran bila perlu nyawa dikorbankan demi anak leres daya batas kanyah indung bapak ke anak nyawa ge ditarohkeun tapi kasih sayang anak kepada orang tua sepanjang jalan aya buntuna urang kanu jadi indung bapak mun rek barang beres sok mikir heula pan sieun loba teuing sieun gede teuing aya teu kitu pernah geus teu kudu lu akli beda curiga aya beda tak wajar Rasulullah ngancam
moal mere syafaah ka umatna sok sanajan daek ibadah salat fardu sunat teu katinggaleuan haji umroh tiap tahun puasa fardu sunat teu katinggaleuan tapi di akhirat moal menang syafaah kaula sahabat naros kunaon Gusti paneta umat Gusti teu rajin ibadah rajin ibadah ngan salila hirupna di alam dunya sering nganyerikeun hate indung jeung bapakna sehingga maut teu meunang ridho indung bapak temenang ridho indung bapak sok sajan ahli ibadah nganyerikeun hate indung bapak can keburu tobat wal menang syafaah dicirian ku nabi al aqu liwalidayhi jelema nu sok nganyerikeun hate indung bapak moal menang syafaah hati-hati tak doakeun ya orang tua Al Jabar Al Basit sing diberi kekuatan jangan bimbing ya murang kali solehkeun ya budak ulah rumah geus beres gugur kewajiban encan nyunatan anak karak ngawuhkeun hiji syariat nu geus diajarkeun ku Nabi Ibrahim disampurkeunakeun ka dieu ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu sahabat Nabi Muhammad adalah penyempurna seluruh para nabi para rasul kullu syari'atin mansukhatun bi syari'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam sakabeh syariat para nabi para rasul Allah disampurnakeun terakhir ku syariatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngan hitan teh tadi ge ibadah nu dibarengan ku nyeri kitu asep disunatan nyeri buktina naon kapok hayang atau lamun disunatan nikmat ki emuh katagihan cek ki emuh inget baheula disunatan nikmat isukan manekat ek disunatan deui beak om teu kabagean profil naung budak ayeuna mah teu nyerieun disunatan teh malah dipoto selfie kikieuan beda kaayaan nyunatanana jeung baheula ayeuna mah make disuntik baal heula namanya disuntik baal untuk menghilangkan rasa sakit ketika ditek-tek di kitu budak teu ngarasaeun nyeri da di baalan heula zaman urang mah kapungkur teh aya kitu nu sok nyunatan teh naon namina teh paraji bengkongnya di Karawang mah Sukabumi Cianjur bengkong budak ngejebeng meh ngarongkong gitu di urang paraji tukang nyundatan budak da baheula mah nyundatan budak teh men rejeng we lahun seak daya suntik-suntik baal mentah karasa nyerina loba budak kayak disunatan kabur baheula mah atuh babaturan kuring geus make samping kabur da ku bapana diecageun heula bapana hayang kiih ka WC dilepaskan teh kabur indungna gogoakan bapana budak kabur bapana teh sadar luncat teh wes yang udah anakna pohokana calana teu dipake deui samping digulung-gulung ku bapana bari budak-budak benang tewak dilahun paraji datang geus kolot pikun deui salah ngodok samping kiai mata tangga geus dararatang ngariung budak cek kiai paparaji dan geus kolot abah kawitan ya sholawatna mulai bisi kabur deui ya kiai mingpin ya nabi salam alaika goak bapana gogoakan bengkong taparaji salah ngodok samping nyai kiai mah nya husnudzon we alus sangka tandanya ka anak disunatan bapana gogoakan tapi lila-lila teu ngarti getih geus ucrat acret budak disunatan teu ceurik budakna kalakah seuseurian bapana nu ngalahun adu belajar minta tulung eueuh nu nganggap kanyahoana mah geus beres paneuk teu kanana ragrag geblug gede udah eta paraji nata teu boga rarasaan teu mampu ngabedakeun mana belut mana komodo kan eta mah sejenis komodo nyeri disunatan teh nyeri tapi tujuanana rek ibadah jadi can beres itu tugas orang tua sahabat dan nyunatan budak tanamkeun kekuatan agama dengan cara apa bereskeun imanna bereskeun ilmu agamana bereskeun ibadah sok eta nu diheulakeun keimanan karak kualitas ilmu agamana karak kualitas ibadah
Aku duti leutik asep dages gede gemenan hidung sorangan teu bisa. Beda pergaulan budak ayeuna jeung baheula. Baheula mah narurut, budak ayeuna mah loba ngalawan. Mantap kudu dibere didikan agama teh ti leutik. Mereka bengkokeun awi kudu ti ngongora. Awi ngora 2 meter lurus dibengkokeun pucukna talikeun kana akarna ti leutik. Geus kolot teh angdi ka kebon awi, lepaskeun talina. Pasti bengkok terus, salah sababna dibengkokeun ti leutik kalawan make tali anu kuat. Jadi ngadidik budak kana agama kudu ti leutik supaya kuat. Di mana budak nginjak remaja, dewasa, geus rumah tangga, sok sanajan geus leupas jauh ti indung ti bapa, eta budak moal ngalawan pasti tetap tunduk ka Allah ka Rasulna, tetap patuh ka indung ka bapana, sabab boga didikan agama kuat ti leutik. Tapi coba-coba ngadidik budak kana agama geus dewasa, ngalawan. Sarua jeung ngabengkokeun awi kolot ngadadak. Awi kolot bengkokeun. Milu bengkok nama kan kadang-kadang belah awina ngabetrik kana tarang nu ngabengkokeunana. Eta ngadidik budak geus dewasa. Teu ngalawan. Yang salat heula ngalawan. Lah batul kitu salat mah langsung ulin ulah. Kan nyeri hate indung digitukeun. Saura jeung ngajepret eta budak ka indung ka bapa. Dileleutik. Nu katilu aya kategori ibadah nu dibarengan ku nikmat langsung. Naon neng Sipa? Nikah. Neng Sipa Agus, nikah mah ibadah nikmat. Bahkan yang menyebutkan budak santri di dia spesial. Nikah mah kategorina ibadah spesial. Lamun nyarios spesial sok inget kena martabak. Aya martabak spesial pakai telur. Aya di martabak spesial rasa kacang. Nah, nikah mah eta ibadah spesial sih Pak pakai telur. Kuno nini seri kuno. Terus nu ngarti wae nini. Itu Agus, nikah mah ibadah spesial rasa kacang. Martabak. Jadi nikah kategori ibadah dibarengan ku nikmat. Cocok jeung kalimatna nikah NIKAH. Enna nikmat na istuning kana karasa na aduh na haneut. Atar kumaha teu nikmat panganten ho. Segelis digelis geus kasep disandingkan di kursi pelaminan. Bagaikan raja dan permaisuri sehari dihiasi berbagai macam warna bunga tinggal itu. Sinir kuno qasidah geuning emake lagu jang panganten. Duhai senangnya penganten baru. Tak itu atuh bantuan kamarana backing vokal teh. Duduk bersanding bersenda gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi penganten baru. Nikmat panganten. Aya lagu nanti baheula eta mah lagu panganten. Di zaman can aya hadroh marawis can aya. Urang keur leutik ka baheula di lemur sok lalajo nu maena ibu-ibu geuning. Alatna gede baruleun. Zaman jadul baheula. Pukulan ge eueuh variasi baheula mah kitu we timimiti nepi ka anggeus. Pak brung brung pak brung pak brung brung pak eta we. Lagu teh jauh tiadana. Nu nyanyina teh biijah. Kecerekna biit toh dikabarareuh leungeun biit toh da kecerekna beusi eta lagu teh ya dana dan brung pak brung kitu we teh mimiti nepi ka anggeus. Beres ya dana hamawi lagu kadua hamawi ya mis nah kitu. Keur leutik sok lalajo kadedengekeun wae eta teh. Aya lagu baheula sok diheureuy-heureuy ku barudak lagu qasidah ya kadal haram atuh heueuh kadal mah haram komo deui orai kadut atuh heueuh teuing barudak baheula heureuy. Abdi rombongan qasidah ti Sukaresmi teu baheula bade mintonkeun lagu-lagu Rolling Stone. Aya nini-nininya Rolling Stone. Leungit tagoni genjring datang rebana kasidah. Mulai aya variasi pukulan almanar tasik. Mulai terkenal kemana-mana.
kasidah seni pukul. Dua poe kuring latihan eta. Mereka muncrat nakol. Leungit rebana datang cerawis. Hah? Kok emak geuning geus kolot teh dia mah? Emak rawis. Bododak santri mun latihan alatna baruleud laleutik. Nakol sadaek-daek, mereka mana-mana kadenge. Eueuh opak. Kadenge na. Eueuh opak ai gemblong, eueuh opak. Emping cucur kadenge na teh. Meureunan ai kuring balik caramah jam 2 jam 3 Janari karak datang budak santri di imah sok hararudang muka bagasi mobil sok aya gardus berkat tilu. Kardus berkat tinu hajat di panitia biasana kitu kimu. Biasana urang mah ulah ninggalkeun adat kebiasaan. Sok rocet tarkul adat ada wah eta keteranganna. Ciri khas eta mah. Ciri khas balik ngaji mawa berkat. Jangan dilupakan. Sebab trauma pernah kejadian. Kuring balik ceramah teu babawaan. Keur capek datang ka imah dipitah ku pamajikan. Jalan-jalannya. Jalan-jalan ceramah neng ceramah. Kuring teu mau berkat panitiana pohoeun. Kurang kumaha kuring ngajelaskeun. Terus mah capek datang ka imah ribut jeung pamajikan. Ih harita jadi peringatan. Daripada balik ceramah capek datang ka imah ribut jeung pamajikan mending ribut jeung nu hajat. Demi kardus. Nah eta. Hampura kieu hampura. Ulah dianggap euy. Oh, siapkeun teh siapkeun maksudna kitu. Sok pohoan nu hajat masuk pohoan. Mobil belah ditu kieu tadi aya belah ditu. Kudu dibejaan. Aya panitia teh nyahopan berkat kuring dititah ku nu hajat anak buahna. Ieu teh cenah berkat ya anterkeun. Mobil kuring ngarendeng jeung mobil kuwu. Ternyata diasupkeun mobil kuwu. Kuwu sambutan 10 menit menang berkat 3 kardus. Aing ceramah 2 jam lengoh. Kejadian trauma deui wae. Aing geus ka jalan tol karak kuwu nelepon. Da sok ngaweaan. Sampai mana? Jalan tol Pak Kuwu. Coba tingali di mobil eta bagasi aya kardus tingali. Teu aya Pak Kuwu. Kunaon kitu? Iya dina mobil abdi cenah kardus 3. Atuh kanggo Pak Kuwu sanes. Maksudna dina kardus aya namian mubalik. Kuring ngaku aku. Nu aing. Kunaon make dibawa ku sia. Jeung Kuwu atuh dijajabkeun ulah geus jauh. Hari pagi gantian siap. Tapi ka ayeuna Kuwu jadi CS ayeuna teh. Tak mun ngaji ka wilayah manehna belah Majalengka. Teng sok naik Kuwu ulah dibahas arek. Aku aya cegah hadir di hareup. Rampok kardus aing. Tanu hadir. Rampok kardus. Sambutan menang kardus 3 ceramah henteu. Tapi aya wasilah eta. Jadi CS aing. Majalengka. Dan Kuwu ieu lain kalak amprok ieu mah. Tapi teh lamun aya patuker mah awas. Subhanallah. Tas ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi nikah teh ibadah nikmat. Nikahun nun kaf alif ha nun mustaqula makana kalimat nikmatu minallah nikmati Gusti Allah. Setiap datang nikmat gancak jawab ku syukur. Allah mere peringatan surah Ibrahim aya pelajaran nu diasongkeun ku Allah ka hamba-hambana. 2 pelajaran ti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Wallahu a'lam bimaradih.
pelajaran kahijin diasongkeun ku Allah ka hambana tentang janjina Allah. Pikeun sapikeun jalma nu syukur. Sanu syukur kana nikmat kami pasti bakal ditambahi janji Allah moal sulaya. Tapi ingat nu kadua aya ancaman. Pikeun sapikeun jalma nu kufur. Yang lamun anjeun kufur kana nikmat kami saur Allah, azab siksa kami kacida perihna. Sebagian ulama yang nafsirkeun kafartum tidinya teh tabdilun nikmah bil maksiyah. Ngaganti nikmat ku maksiat. Dibere fasilitas hirup ku Allah, maka eta fasilitas hirup ti Allah lain dipake ibadah, lain dipake ngabdi ka Allah, malah dipake maksiat. Adzabi lasyadid. Siksa kaula kacida perih. Lamun ek dikait-kaitkeun komo jeung ayat nu sejen dhaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dalladzi amilu la'allahum yarji'un wallahu a'lam bimuradih. Terjadi kerusakan daratan, lautan, musibah di mana-mana. Itu gara-gara ulah tangan manusia itu sendiri. Di dia meureunan aya ancaman tadi teh Allah. Berarti turunna musibah teh aya nu ngondang kitu meureunan. Nya nu ngadamelna Allah, nu ngagerakeunana Allah, gunung ngabeledag Allah nu ngagerakeunana. Can pernah aya beja sugan insinyur di gunung keur ngompak gunung. Meletus. Gunung meletus gara-gara dikompak. Cai laut tamplok ka daratan jadi tsunami. Allah nu ngagerakeun. Can aya berita sugan profesor di tengah laut ngobok cai laut. Tsunami. Ae profesional leg-leg teri. Perina geus gede salon. Allah yang bikin. Tapi semuanya ada yang ngundang. Contoh budak leutik adi lancek ribut adina ceurik. Bebeja ka bapana, cek bapana kunaon jang ceurik. Dicabok Pak, kusaha? Ku si AA. Nah si AA make nyabok. Nya HP si AA dicepeng ku ujang rag-rag kana batu belah. Nu nyieun cabokan lanceukna, tapi nu ngondang cabokan kalakuan adikna. Nu ngadamel sadayana kejadian ya alam Allah dengan kekuasaannya. Tapi yang ngundang ini kejadian perilaku manusia. Itu aya nu ngondang. Entak ingat sejarah sering disampaikan ku Sim Kuring, bacaan sejarah riwayat Sunan Gunung Jati. Ceramah di paeureun santri-santrina. Dina hiji waktu ieu negara moal eureun ditegur ku rupa bencana musibah. Lamun ngondang musibah geus araraya di Indonesia. Saha nu ngondang bencana hiji geus loba sombong jelema ka Allah, poho ka Allah. Ngangkat besi mah barber 50 kilo diangkat ku leungeunna kuateun, ngangkat bea sakarung kuateun, tapi loba jelema ke di akhir zaman teu kuateun ngangkatkeun leungeun, bari teu kudu moal besi 50 kilo, teu kudu moal bea sakarung, ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar, lohor 4, asar 4, maghrib 3, subuh 2, geus loba jelema teu karuateun. Geus sombong ka Gusti Allah. Saha deui saya nu ngondang bencana di Indonesia, di mana loba pemimpin sarakah ka rakyat. Awas, memang geus terjadi nu ditewakan asup ka KPK gitu. Gara-gara kadedemes ku dunia. Teu mikirkeun ieu duit saha men sikat bae geus beunang ngapan wirang anak keluarga wirang. Terus encan salamet engke meureunang. Lamun cilaka hukuman dunia teu beres, di akhirat anu paling parah. Di dunia ke pengadilan bisa nyewa pengacara. Tapi di akhirat reksa pengacara anu dibawa. In kana khairan fa khairun wa in kana syarran fa syarrun. Kecuali eta. Lamun boga pepelakan alus bakal jadi pengacara urang, lamun aya pepelakan goreng jadi penuntut umum, hati-hati. Sade nu ngondang musibah di Indonesia Syekh Surusan Gunung Jati loba jelema geus ngahina kana amalan-amalan ibadah ulama saleh. Isi nyelap di lemur urang anu teresep muludan cicing. Teresep paengan ulah kang ngaharamkeun kana resep. Eta we sakitu. Silakan beda pendapat tapi tolong mampu saling menghargai. Supaya Islam dengan Islam yang lain tetap kuat dalam silaturahmi. Eta. Kemana Kang? Muludan. Ujang moal Kang. Abdi keur kuliah teu diajarkeun muludan, nya teu naon. Ujang rek ka mana? Abdi mah di bumi we Kang. Bade tadarus ngaos Quran. Saya Ujang tadarus ngaos Quran. Jadi berkah ya lembur. Aduh nuhun Kang Haji didoakeun abdi. Atuh Kang Haji lu bade muludan didoakeun sing kengeng ilmu nu mangpaat. Amin Jang. Doa api doa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Indah Islam. Semampu saling menghargai perbedaan. Pada ieu mah lain, resep geus ngahina ti heula. Ka mana? Muludan.
ti dituna. Oh muludan rajaban hawal. Ti dituna. Sok nyelap nu karar itu teh aya jelema. Terus mah urang mah cicing bae. Karawang ge nyelap begitu. Kang jere ka mana? Rajaban. Ti dituna Kang Haji. Kuring mah teresep dikitukeun pan sok ngalawan. Ngomong naon dia ente? Ya Rajaban ti dituna Kang Haji. Sia iraha ti ditu. Ngahulang digitukeun kan. Maksudna naon Kang Haji? Sia maksudna naon tadi? Nya Rajaban ti dituna. Heuh, sia iraha ti ditu. Panggih jeung saja di ditu, mawa naon sia ti ditu, iraha sia rek ka ditu deui. Mungkin liur eta jelema digitukeun. Kok Kang Haji jadi kitu? Kok ngana sia kitu? Atuh lamun mung dikitu-kitunya ulah kitu. Tah, kitu. Naon teh kan ti dituna, ti dituna. Terus sia iraha ka ditu. Ka ditu ge henteu sia teh. Peringatanna mah geus aya. Mungkin jadi masalah perayaan anak eta. Dan Nabi can pernah ngarayakeun Rajaban. Can pernah ngarayakeun Muludan make teh panggung sound system, can pernah. Can aya bacaan sejarah Nabi nyewa sound, nyewa sound di mana? Can sewaan. Ngan peringatanana geus aya. Beda gitu perayaan jeung peringatan. Atuh beda dua kalimat berbeda. Setiap perayaan dalamnya ada peringatan, tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan. Sekadar peringatan macakeun sejarah tarikh Nabi, jadi nilai peringatan. Kiai beres salat Isya ngajak ka makmum, "Hei jamaah, ulah ka Ararwi baturan kuring di masjid 10 menit aya naon bade macakeun sejarah kelahiran Nabi, niat ngagungkeun Maulid Nabi, beres tutup doa bubar masing-masing." Jadi nilai peringatan. Teu kudu riweuh mamoal tenda ka jero masjid keurin-keurin. Sedangkan menceritakan kelahiran Nabi tos aya ti dituna teu bid'ah. Nabi mah sering nyeritakan kelahiran anak, nyarioskan perjuangan kecilna, masa kecil, masa remaja, sehingga sahabat tuh nggak bosan mendengarnya. Semakin bertambah cinta sahabat ke Rasulullah. Jeung hebatna Maulid Nabi, ya hebat. Mun film disoting heula karak aya film, ya mah hebat. Tanpa disoting film geus aya. Naon Maulid? Nabi na can lahir tapi tos seueur nu nyaritakeun bakal Maulid Nabi Muhammad SAW. Nabi na can lahir tapi geus aya nu memperingati bakal Maulid Nabi. Geus aya nu memperingati Maulid Nabi secara tidak langsung. Nabi Adam sok aya. Atuh sababiah ditampi tobat Nabi Adam saperih riwayat njelaskeun. Dina asbabun nuzul surah ayat fatalaqa Adamu mir rabbih kalimatil fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim wallahu a'lam bi muradih. Sabab wasilah Nabi Adam tawasul nyebat-nyebat jenengan Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Nya Nabi Adam dilungsurkeun ti surga ka dunya gara-gara kakhilafana, diturunkeun di But. Baheula mah But ayeuna India. Siti Hawana diturunkeun di Jeddah. Pajauh. Sujud Nabi Adam leluhur batu ngampar luas, bari ceurik balilihan. Nyuhun ke dihapunten teureun-eureun lambeina Nabi Adam. Garing-garing ngabaseuhan ku doa istighfar Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Terus dibaca. Salami sabaraha tahun? 100 tahun. Sujud Nabi Adam bari nangis bari maca Rabbana zalamna anfusana 100 tahun. Lami-lami penasaran cek Nabi Adam, istighfar dibaca terus tapi can aya tanggapan ti Allah, can aya jawaban. Buga Nabi Adam tina sujudna berai socana beuntak ketika nelek-nelek ka luhur langit. Ternyata aya kalimat begitu indah digulung ku cahaya kemuliaan. Bari dibaca eta kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Protes Nabi Adam, ya Allah ya Rabbi, kesembarangan makhluk nu namina Muhammad pasti eta makhluk Gusti nu paling mulia sabab ngarendeng caket sareng nami Gusti. Saha eta Muhammad ya Allah? Allah nu ngawaler, ya Adam ismun min asma'i auladik. Adam ieu nami putra turunan anjeun. Manusia ya Allah, ya mulia banget can digelarkeun dohirna ka dunya namina tos disiapkeun. Inilah manusia yang paling aku cintai insyaallah Allah. Maka Allah miurang ka Nabi Adam, ya Adam ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtuk. Adam menta ka kaula kalawan hakna Muhammad maka ku kaula dihampura kakhilafan anjeun. Sabab lamun kaula teu nyiptakeun Muhammad, maka kaula moal nyiptakeun anjeun. Secara tidak langsung inilah asal muasal ayeuna parentah tawassul. Allah nu miwarang.
Nabi Adam nutipaytun tawasul Nabi Adam. Kumaha cek Nabi Adam, ya Rabbi, inni atawassalu bihadzal walad antaghfira li hadzal walid ya Allah. Abdi tawasul perantara putra turunan abdi nu jenengan Muhammad, hampura abdi nu jadi bapakna. Maka Allah nampi kena tobat Nabi Adam. Sebagian ulama tafsirnya riwayatkeun tobat Nabi Adam tawasul ka Rasulullah sampai ditampi ku Allah, itulah asbabun nuzul dina ayat nu diturunkeun ku Allah, fatalaqqa adamu mir rabbih kalimatun fataba alaihi innahu huwat tawwab. Nabi Nuh tawasul. Nabi Muhammad na can digelarkeun ka dunia tapi Nabi Nuh geus nawasulan nami Rasulullah. Ketika diutus Nabi Nuh ku Allah pikeun ngancurkeun raja dolim di zaman Nabi Nuh, aya raja dolim ngaranna Daromsil bin Pumel. Tentarana 200 bersenjata kumplit. Nabi Nuh ngan ukur salapan santrina. Kadoliman si Daromsil ancur ku Nabi Nuh ku salapan santrina deui. Gara-gara naon? Gara-gara Nabi Nuh dipiurang ku Allah ancurkeun si Daromsil kadolimanana. Cek Nabi Nuh hancurkeun ana kumaha Gusti? Abdi mung salapan urang santri jeung abdi jadi 10. Daromsil tentara bersenjatana 200. Lungsur malaikatna Allah. Ulah hariwang Nabi Nuh hancurkeun ku anjeun ngan memeh berangkat baca eta kalimat dina dampal panangan anjeun anu katuhu. Dibuka ya kalimat doa dina dampal panangan Nabi Nuh, Ilahi as'aluka an tansurani binuri Muhammad. Protes Nabi Nuh, ya malaikati Rabbi, hei malaikatna Allah, binuri Muhammad, ya nur Muhammad. Sah Muhammad? Nami malaikat marina malaikat muqarrabin apa malaikat rohaniyun? Saur eta malaikatna Allah, sanes nami malaikat nami jalmi anu bakal dipilih ku Allah jadi pemimpin umat akhir zaman nu paling dipikanyaah ku Allah. Ngajerit maratan langit ngociak maratan jagat Nabi Nuh, ya Allah ya Rabbi, panjangkeun yuswa abdi, abdi hayang jadi umatna. Seorang pangkat nabi, pangkat rasul mendambakan ingin menjadi umat Nabi Muhammad. Pan Allah memeh niptakeun makhluk nu sejen dipayun ku Allah diciptakeun teh nur panginten eta. Ketika Allah tas nyiptakeun nur cahaya, Allah ngadau, ya nur khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Cahaya, kaula nyiptakeun anjeun jeung mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad. Beres nyiptakeun nur Nabi Muhammad, namanya Allah nyiptakeun aras, lauhil mahfud, qalam. Dicipta tina nurna Nabi Muhammad. Can lahir tapi geus aya nu memperingati maulid. Ieu hebatna Nabi Muhammad. Ngan dirayakeun nama anyar gitu disebut bid'ah, tapi bid'ah mah mudah ieu mah. Muludan rajaban mah mahmudah. Kullu ma uhdisa walam yukhallif kitaban aw sunnatan aw ijma'an fa huwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara nu taati Nabi, taati Rasul tapi teu bertentangan jeung Quran, teu bertentangan dengan hadis, teu bertentangan jeung ijma ulama, eta disebutna bid'ah terpuji. Dalebetana nama sae pengajian ngagungkeun Nabi, ngabuktikeun cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi cek Sunan Gunung Jati geus loba jelema geus ngahina kana amalia para ulama saleh. Pantas bencana dararatang. Sadeui Syekh nu ngondang bencana loba jelema resep nyarieun masjid tapi mung ngareusian. Sadeui nu ngondang bencana loba jelema masih kena resep ngasupkeun barang-barang riba kana jero beuteungna. Geus araraya eta teh nu ngondang. Ngan di banda datang we bencana diturunkeun ku Allah eta musibah kabagian sarere. Satu makan nangka semua kena getahnya. Makana teu habis pikir lamun anu diomongan ku kiai ngalawan masing-masing kiai kuring doraka ge moal ngarugikeun batur ieu ceuk saha teu ngarugikeun batur datang musibah sarerea kabagean tuh gempa di NTB nu mararaot jelema doraka wungkul punten kiai keur salat di masjid naot katinggang ku bangunan masjid gara-gara gempa na eta tuh tsunami Banten Selat Sunda na jelema nu doraka wungkul nu mararaot punten aya santri jadi korban. Datang musibah gini teu pilih kasih. Can pernah aya tsunami musyawarah. Bukan cek tsunami. Belok, ombaknya belok. Itu imah kiai liwat. Henteu, imah kiai ge beak kabawa ku tsunami. Untung kiai na salamet. Naik tangkal kalapa. Kolor kiai. Ini sampingna kabawa ti heula merosot. Untung kolor pageuh.
Coba lapun jeung kolorna ka bawah mau. Kamana hibar eta. Perkutut. Satu makan nangka semua kena. Makanya ieu pengajian sing jadi benteng khusus jang desa urang sing jauh tina balahi. Amin. Khusus jang nu halal hadir sing ditebihkeun teu nabawah tina balahi. Amin. Ya Allah ya Rabban. Maka sok neng beger gelis panganten rumah tangga anjeun teh aya niatan eusian kula bersyukur kana nikmatna Allah supaya ditambah-tambah eta kanikmatan jeung kabunga ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Nu kadua aya kaf tina nikah teh neng Sifa. Naon aya kaf di mustaq ulama kana kalimat karoha. Naon karoha teh bingung, riweuh, susah aya dina rumah tangga. Lain nyingsenan panganten lain. Namun neng Sifa teu percaya dina rumah tangga aya riweuh, aya bingung, aya susah. Sok ku neng Sifa teroskeun ka panganten kelas berat tah. Ngomong nini mah kelas berat pisan eta. Leres ibu leres. Lain bungah wae aya bingung aya, susahna aya, riweuhna aya. Survei membuktikan Sifa. Jadi ungkap di TKP langsung. Bahwa dina rumah tangga aya bingung aya susah. Ayeuna mah moal wakamengih bingung susah moal panganten. Keur ngarep-ngarep ayeuna teh. Nu tadina haram jadi halal keur nikmat. Komo Agus, wah. Agus teh geus bebas rek mamoa Sifa ka mana-mana, kanu poe, kanu caang, kanu jauh, kanu deukeut bebas. Agus peuting rek ngendong di neng Sifa di imahna moal ditilang ku kimu. Sabab Agus geus resmi boga surat-surat kepemilikanana. Jadi tanda tangan hareupeun wali saksi nuju akad nikah. Ulah leungit eta surat Agus awas. Eta surat resmi kepemilikan Sifa. SIM, STNK, BPKB ulah leungit eta. SIM surat izin mondok. Berarti Agus ngendong di imah Sifa bebas ayeuna mah. Buka dua STNK surat tanda nurunkeun kolor komplit aya di dinya. Nu katilu BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok. Resmi ayeuna mah Agus teh boga motor jabrig ayeuna mah. Atuh ya Allah. Tapi ingat aya riweuh Sifa. Cek neng Sifa Kang Haji wartosan di mana atuh aya riweuh rumah tangga bijilna tina naon? Ya Sifa kupingkeun. Bijilna rumah tangga jadi riweuh biasana ku masalah rumah tangga anyar kene masih kena loba duit dahar loba keneh pe ka ditu geus dilageus. Diuji ku Allah hirup di dunia ngadadak sulit neangan rezeki. Lamun pamajikan teu solehah bahaya. Bisa perang terus-terusan awet rajet salaki balik di mana-mana teu barang bawa lengoh pan nyengsol nalawang pantau bibir pamajikan tung kripit ahai urat bawang bibir nyungcung teu boga duit ka salaki ngajak perang aya ibu-ibu nu kitu eta geus aya deui wae kumplit di dieu ti mimitina badan. Makanya jadilah istri yang solehah Sifa. Kumaha Kang Haji istri solehah ISTRI na iman anu kuat. Insya Allah didikan ramana didi iman kuat Sifa. Duka dua S istri, S na sabar, selalu menerima apa adanya. Ada uang abang sayang, nggak ada uang tetap abang disayang. Turutan Siti Khadijah teladanan ibu-ibu eta. Siti Khadijah teh jalmi kaya, pengusaha sukses di Mekahna baheula. Tapi rela ngorbankeun sadena harta dianggo berjuang agama. Diuji ku Allah krisis moneter berkepanjangan, disabotase, diboikot ekonomi ku Abu Jahal. Dikata ya tuangan leuteun di bumina rumah tangga sareng Rasulullah. Rasul senyum ningali Siti Khadijah teu tuang teu leueut ti enjing sampai ka perkiraan tabu 8 tabu 8an enjing. Saur Siti Khadijah Gusti ai Gusti teu tuang teu leueut. Abdi ge sami tapi abdi tos niat saum. Pan saum ge kudu buka puasa engke. Mentara ieu teh tuangan leueuteun widian kaula ningalikeun kewajiban kaula ayeuna. Naon Gusti? Kasbul halali wajibun. Nean kasab dina halal wajib hukumna. Doakeun ku salira supaya kaula hasil milik rezeki. Rasul keluar. Sonten mulih, lengoh teu cacanakan teu hasil. Tapi Khadijah tetap senyum. Ca Rasulullah, kunaon anjeun senyum? Padahal kaula apal, anjeun ngarep-ngarep kaula datang bawa hasil. Sedengkeun kaula lengoh teh hasil tapi anjeun tetap senyum aya naon anjeun geulis saur Siti Khadijah Gusti abdi mah senyum teh bingah ningali caroge abdi anu paling dipikat cinta ku Allah na ya Allah
biasa mulih deui aya payunan abdi ayeuna. Tapi kan anjeun lapar teu tuang teuleut. Gusti pan abdi tos niat saum teh enjing oge. Gusti saum atuh kaula ge saum, urang saum sasarengan. Eta bojo soleh. Salaki balik di mana-mana lengoh teu hasil ngajak puasa, lain ngajak gelut. Pernah Bapak dikitu-kitu pamajikan? Sering. Diajak puasa maksudnya. Dan pernah. Paling gak nempo salaki lengoh nyengsol di lawang pantok. Salaki assalamualaikum teu dijawab-jawab acan. Malah ngagerewek. Nah, aing mah curiga pasti teu hasil deui. Jeung salakina naon ieu teh ancan diuk-diuk acan. Lah meni loyo pasti teu hasil. Nya kumaha atuh nyai da ikhtiar mah geus da ku kiai ge dibejaan keur ngaji wajibna mah ikhtiar. Hasil jeung henteu mah pasrahkeun ka Allah. Sabar atuh nyai sabar. Tah akang besi lapar di dapur aya goreng sabar. Sabar digoreng besi eta. Salakina mungkin nafsu cek salakina kawalat tong ngomong gitu. Tah Kang sakalian cocolkeun kana kawalat. Kawalat dijieun lalab geus eta. Atuh salakina nafsu, geus hayangna naon atuh ayeuna mah. Geus main capek teu mah duit, hayu di black butut di sada wae. Deuk pamajikan Kang mikir urang teh puluhan tahun rumah tangga meni eueuh kamajuan. Salakina ngoreja, tadi atuh ngomong hayang maju. Meureunna aing neangan roda naik sa didorong ku aing ka Raja Galuh. Lain kitu Kang, nempo batur mah rumah tangga tuh imahna mewah, mobilna, motorna, bahkan emas kongkorong gelangna ge. Tadi keur ngaji ibu-ibu tadi gigireun tah ibu-ibu neka bongkok. Kunaon? Emasna Kang 6 kilo. Eta mah ngajina teh nempuan emas batur. Panasan jelemana deui. Aing mah boro-boro emas. Cek salakina geus hayang naon ayeuna? Pisah we Kang ayeuna mah. Halus pisah. Balik ka kolot maneh kitu, balik. Hari budak bawa aing teu ngajuru. Atuh salakina mah teu ngajuru. Ya harta naon? Aing teu bogana naon? Aya hau hiji-hijina bawa. Gemol sakalian jeung hau teh ditu. Hari imah, bawa imah. Ya akang cicing di mana? Aing milu. Oh. Atuh aing ngabring kabeh mah lain ngusir, ngungsi ngaranna. Awas ibu, entak iya neng Sipa sing solehah. Sabar menerima apa adanya. Ada uang abang saya, nggak ada uang tetap abang disayang. Tapi Pak Kubu tadi laporan, Pak Haji, da ibu-ibu orang dia mah alhamdulillah bala lager ka carogena keur loba duit mah cenah kitu. Salah kira-kira loba duit kumaha keur bangkrut dasar wajeng urang Cikampek. Ngomong ngadenge harga nararek, bibir pamajikan mari lu naik. Mun salaki duitna carang kasalaki wung-wung wang-wang di dapur meunin trong-treng-trang budak jadi kabarerang. Mun salaki loba duit kasalaki cawat ciwit bari gutak di takabirit tengah bibita sayang berit. Kupingkeun ibu-ibu kupingkeun. Jagalah suami jangan kau sakiti, ridhonya suami ridhonya ilahi. Jagalah suami jangan kau sakiti, marahnya suami murkanya ilahi. Mun salaki eker pusing pamajikan ulah rungsing. Mending buka aku tangjeng samping. Songkeun tuur jeung pingping. Mun salaki hayang nyandung wayahna kudu didukung. Teu bisa diembung-embung dan nu ngora geus melendung. Cek ibu-ibu eta mah salaki cekekeun jurig. Doakeun carogena sing saroleh. Amin. Ya Allah ya Rabbal IST-na istri solehah tawadu rendah diri handap asor. Siti Khadijah ngobrol sama Rasulullah tewantunen ngaluhuran suanten caroge. Gelis kada sakedap. Labbaik ya Rasulullah. Pamit teu ngarepotkeun hoyong pangnyeduhkeun cai susu kaula. Mangga didamelkeun ku abdi. Antosan sakedap. Ngeuna basana lemah. Beda jeung Khadijah. Beda deui lah jeung Khadijah Majalengka. Salakina gogoakan, Nyai pangjankan kopi, torojol tidak perlu ngajingjing termos.
gelas sendok gubrageun hareupeun salakina jieun ku sorangan ulah manja hirup teh tah termos tah gelas tah sendok tah gula na tah salakina kopina mana kerok beheung sia astagfirullahaladzim rek maehan salaki teh lain ngopi ngadaki aya kitu Situ Khadijah tawadu pami ngobrol sama Rasulullah teu wantun teu wajah caroge tungkul. Ibu sok tungkul upami mayun caroge. Kumaha atuh? Tangga panon bijil ciduh muncrat. Bika pingsan salakina ciduh pamajikan bau de zigong. Tak wih ngaos sok kayak praktek di bumi tungkul kita. Cek carogena. Hasil ngaji nilep angkat ke carogena leuleus deui 3 kali diangkat leuleus salakina keluar nyokot awi diganjel tawadu rendah diri handap asor ulah camplah ISTR erna istri solehah ridho diatur ku salaki selama eta aturan teu nyimpang tina aturan-aturan Allah kamana neng tetanggi biasa sok silaturahmi ngobrol ku diizinan diridoan salila eta obrolan jadi ibadah tapi lamun geus ngobrolkeun batur ngagosip gibah namimah nyeun fitnah mending neng we ka bumi tadarus ka mana neng ka warung asa kedap balanja pan itu cengek teh kanggo nyambel tutup aurat signa hebat aturan nu dipikarido ku Allah ridho diatur kitu ISTRI ina istri ina istiqomah dina ibadah insyaallah daya pendidikan agama na kuat ari istiqomah duanana amin teu cukup istri solehah suami harus soleh mana suami soleh SUAMI suami S-nya sajaah gagah salaki anu soleh teh salaki anu boga wibawa mampu ngabimbing pamajikan kan loba lalaki teu boga wibawa ditutunjuk ku pamajikan malah ngompol kalau ka pamajikan anu galak akang mah pokona cicing di imah budak asuh ku akang nu nyeuseuh akang nu ngurus imah nu ngepel nu masak akang nyai ka mana abdi nu ngojek astagfirullah bahaya bisi pamajikan nongkrong di terminal digugulung ku lalaki sejen salakina teu wani ngageunggeureurkeun maaf dayus lalaki kitu teu boga wibawa sedengkeun jalma dayus boro-boro ngambeus singit asup surga ngambeus singit surga diharamkeun ku Allah lain gagah dina fisikna wae aya ka ana fisik mah katingali Agus panganten lalaki fisikna mantap Agus gagah bahkan cek kuring termasuk kategori Agus mah Suzuki Vitara sungguh-sungguh laki-laki vitalitas tiada tara mun Asep Mubarok Suzuki Katana sungguh-sungguh laki-laki kalau tampil di kasur tidak mempesona kuring mah buru-buru sok lompat ka warung biacah meuli kuku bima non kuku bima kurang kuat bini marah itu Agus tapi ulah nurutan orang Karawang rek sosonoan salakina meuli kuku bima pamajikanna meuli sare rapet memeh salat isya diseduh make cai termos supaya beres salat isya haneut-haneut memeh sare bisa diinum salakina balik di masjid beres salat isya gura-giru asup ka kamar 2 gelas jamu-jamu salakina salah nyokot gelas malah gelas nu pamajikanna diinum ku salakina sari rapet pamajikanna nginum ku kubima atuh rek sosonoan teu jadi rusuh di jero kamar pamajikanna nu ngadadak hareuras teu pararuguh gara-gara ku kubima salakina ceurik nepi ka isuk rapat teu bisa ki ih amit-amit awas Agus ulah nginum nu kitu ulah awas bisa patukeun gelas ulah urang mah wudu nu diajarkeun ku Rasulullah memeh sare jeung pamajikan wudu ameh dibere kekuatan ku cai wudu teh eta berkahna jeung sarena menang ganjaran syahid di mana boga anak turunanna berkah sabab dimimitian prosesna ku suci heula wudu al wudu qabla naum fa huwa indallahi syahidun eta pernah ibu diajak sare memehna diajak wudu ku caroge pernah teu Bu jujur jawab atau sia non wae pepen memeh sare udud mereka mulak di jero kamar ya Allah ari hayang boga anak soleh ai carana salah
boro-boro wudu ieu mah memeh sare yang ngandog bebek atuh budakna lahir jadi maling entong hayang boga budak soleh cara salah boro-boro wudu susuci balik ti sawah men bajleng we ka jero kamar pohodoran pacul ka bawah nyelap budak lahir jadi heuras beheung nah sate nyambung lucu carana nu bener atuh saja gagah na uswatun hasanah suami yang soleh adalah suami yang mampu menjadi teladan bagi istrinya punten pak hei hayang tigaduh istri solehah pak hoyong teu syaratna bapak nu janten caroge na kudu jadi contoh soleh ti heula hayang teu dimuliakeun ku bojo hayang teu bapak nu kudu ti heula ngamuliakeun ka bojo tenang bu tenang dibelaan tenang kunaon Siti Khadijah bahasana mulia sabab Rasul dengan mimitian nyontoan mulia manggil ka bojo ya Humairo bunga mawarku cantik ka dia sekedap ibu pernah digitu-gitu teu ku caroge tuh dendamna ka ciri tuh ieu mah yang dimuliakeun urangna mere contoh teu bener meunah we ka pamajikan manggil sembarangan jenong pamajikan lebih kasar ngajawabna naon jebrang astagfirullah wajar lah da urang masalaki pemimpin istri rakyat maaf yang boga rakyat soleh pemimpinna kudu soleh ti heula urang jadi contoh pikeun anak pamaji eta mantak wayahna ya jadi suami yang soleh yang berwibawa yang jadi contoh bagus bagi istri dan anak SUA suami amanah penanggung jawab cilaka jeung salametna ya neng Sipa ya dina leungeun Agus sabab tadi geus serah terima jabatan ieu muh ka Agus terima jabatan mitoha kieu muh teh mimiti tugas habis Agus jadi minantu mimiti nampi tugas cilaka jeung salametna ieu Sifa aya dina leungeun Agus teh geus diangkat ku kieu muh teh jadi nakhoda titah mawa kapal pesiar penumpangna hiji saha Sifa ek dibawa ka mana eta di tengah samudra kapal pesiar Sifa teh ek dibawa ka hiji pulau nu disebut Sakinah Mawaddah Warahmah ngan loba tantanganna di samudra jadilah nakhoda yang bertanggung jawab kepada penumpang sampai jangan celaka apalagi sampai terpisah sampai ke tujuan sana pulau Sakinah Mawaddah Warahmah eusianana ku nakhoda anu amanah bertanggung jawab SUAM emna suami mawaddah suami yang mencintai istri dengan cinta sejati bukan suami yang sering membelanja istrinya dengan rumah mewah emas intan berlian lain tapi suami anu cinta sejati ke istri mampu jadi imam pikeun istrina dina ibadah SUAMI na istiqomah dina ibadah duana na istiqomah insyaallah rumah tangga na barokah sakitu mudah-mudahan emang fatah geus kabablasan naikna peuting ting kuring balik jauh biasa sampai jam 11:30 beres kuring jam 12:30 itu kieu resikona peuting teuing capek jauh balik moal kaubaran ku kardus keueuh nyeri awak mah dipencet lain dipencet ku budak santri lain ku kardus dipencet teh lain nah kardus ongkoh butuh bisa jadi pertanyaan bingung alhamdulillah bapak dulur jeung kuring tadi ka Sindang heula da posko di Sindang dinya tiap jalur ka dieu ka siapa Ata esa mohon Sindang pokocet di tiap jalur ka dieu ka dinya alhamdulillah jadi sababi ya jeung kuring nambih guru nambih sepuh nambih dulur di dieu dulur kuring sepuh-sepuh sim kuring di dieu aranaya alhamdulillah sing paranjang yuswa sadayana ya mudah-mudahan dina haji waktu sing biasa pendak deui kajal kelawan sehat wal afiat ya. Ibu pernah kasih Cikampek teh aja pasok kalangkungan mah nya urang mah kim kuring mah keluar tol na tol Cikampek Dawan kali hurip pupuk kujang kadinya di tol lampu merah kujang ke kanan aya mall Cikampek paling 200 meter belah kanan jalan aya Bank Mega tah lebet ka bumi kadinya ka lembur sim kuring namina Kampung Sentul paling tigang jalan raya kalebet ke bumi teh 100 meter lah dan ningali bangunan 2 lantai seueur pantoan seueur jendelaan eta mah sakola
Lain imah kuring yang naon lo bating panto. Di sekolah 50 meteran lah. Bangunan 2 lantai ya Cetejo, aya Pajero, aya Mercy, mobilna eta imah Haji Sanusi. Lain imah kuring lain ho, keh heula dengekeun heula. Di imah Haji Sanusi. Paling 3 meter lah. Itu bisi kasasar di Cikampek. Beloklah ke kandang Asep Mubarok. Mudah-mudahan sing panjang ge suasana. Boga enjing ka Jampang Sukabumi, bios teu naroskeun ge. Wih ti Jampang Sukabumi langsung Brunei Darussalam. Upami anu ngondang. Nya itu aya mah sare bae di imah. Atuh jang naon ka Brunei eueuh nu wauh ah. Ngadon ngahuleng di ditu. Mending di imah sare. Doakeun sing paranjang ieu suasana. Yang doa Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina maulana Muhammad. Wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sadatina ashabi Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah masyaallah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa bi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعصنا عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء وألف بينهما كما ألفت يوسف وزليخا وألف بينهما كما ألفت نبينا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا خديجة الكبرى وعائشة الرضا وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي كرم الله وجهه سيدنا فاطمة الزهراء اللهم ربنا يا الله هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أدانا الله وإياكم أجمعين والله الموفق الأخوة بالطارق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته